Dina mangsa ieu arimba sareng arimbi oge purbakesa. Paguneman di karaton ngeunaan kahayang arima hayang ngabogaan minantu. Aya siluman pengintai anu salami nanyata jalaku juru talungtik. Kiwari siluman bale laporan wireh aya makhluk anu asup ka nagara Pringgandani. Nyata bangsa manusia anu awani-wani asup ka nagara Pringgandani. Sedangkan dipahing pisan ya arimba tersepeun aya jelema asup ka nagarana. Margi dina emutanana jelema anu ngabalukarkeun ancurna leuweung. Jelema anu ngabalukarkeun beakna tatangkalan itu ujaring carita. Alah tidak batur. Siluman juru tarungtik tumiba tumiba. Juru tarungtik tumiba. Datan nirata ngademan. Datan nirata ngademan. Ewuh mangkuling Teuing sia teh mun urang mah dicukur. Anu hareup beak anu tukang panjang. Aya naon ye siluman juru talungtik. Aturan. Satu acana. Kaula ngahaturkeun sembah pangabaktos ka nu panjenengan Gusti Prabu. Geuleuh teh ngomong sih jeung keung jeung naon. Ditarima aya naon? Nguningakeun. Kaula teh bade laporan. Laporan naon? Wireh. Aya nu wani-wani. Ngomong teh meuni lila. Aya bahan subuh. Kabina-bina teuing, kabina-bina teuing tah lalaki teh ngaromong teh kadari aroream. Kabina-bina teuing sia teh. Geuning aya Gusti Pati. Punten kapengkeran Gusti Pati. Teu naon buru-buru aing kesel. Aya naon? Aya naon? Oh. Dengekeun dudungan ngomong gitu. Nu matak dengekeun dudungan ngomong teh aya naon maneh? Bade laporan. Anu kahiji laporana. Wireh kaula teh nyaeta menak. Mangih naon? Mangih suung. Silumanna bercanda wae. Yang dibunuh. Bade laporan. Wireh aya bangsa manusia anu asup ka nagara Pringgandani. Naon? Dedengean teh aya bangsa manusia asup ka nagara Pringgandani. Sumu. Aya bangsa manusia asup ka Pringgandani. Leureuh. Kurang ajar belah mana? Palih kidul Gusti. Palih kidul ngera. Ieu mah tukang sound system sorangan si goblok mah. Nya eta. Ngomong make eho hayo. Heuh, penyanyi-penyanyi lain. Belah kidul aya bangsa manusia anu wani-wani asup leres. Arimbi kaula nun kula kadenge ku anjeun yah kabina-bina teuing. Eta teh sabaraha urang? Abdi teu bisa ngetang. Pan abdi teh buta huruf. Buta huruf teu bisa maca goblok teh. Sakitu laporan ti kaula. Di palih kidul aya bangsa manusia nyata nu lebet ka nagara Pringgandani. Permio. Batuk. Batuk. Maneh nu mawa manehna nu mawa haseum manehna nu batuk. Heuh, hayang ketepokeun. Kageningan arimbi kaula nun kaula di belah kidul cenah bangsa manusia anu wani asup kana Pringgandani. Wayahna teh wak ah ieu kaleresan karesep kaula. Karesep kaula nu kieu mah karesep kaula nembo namun kieu teh kaula teh gede kahayang teh. Rupina kaula bahkan milarian eta jelema nu wani-wani asup kana nagara kaula wayahna tewak eta jelema, ha? Lamun teu beunang dicarek paehan. Mangga mangga kaula nu mangga permios kaula nun. Permiosana teh sono pamitan sanes bosenan ngan sakali deui ulah nitah kaula kawin ulah nitah kawin moal moal moal. Mangga mangga permios kaula nu mangga. Logane raya lumunur wiwit layang rana wiwit layang rana. Permios kaula nun. Urang ajar ke urang daguan saha eta jelema nu wani ane asup ka dieu. Cenah dibabad ku harimbi. Sae mangga mangga mangga. Da kaula yakin bahwa anu jelema nu bakal bisa nandangan kasaktian adi aing. Wayahna pangolokeun lamun keur nyase mah. Jae jae mangga Kakang Prabu. Pangolokeun bisi adi kaula teu normal. Eta teh bener teu boga kahayang ka lalaki henteu. Ai ka awewe komo. Wayahna we nya urang daguan saha nu asup ka dieu nagara sae mangga. Logane raya lumunur wiwit layang rana wiwit layang rana. Permios ka Prabu Bra. Urang ajar sajelema wani-wani asup ka nagara aing. Aing paling teresep lamun ieu nagara aing katincak ku bangsa manusia. Sabab loba beja loba kajadian yen leuweung alalancur gunung dikerukan teh ku bangsa manusia. Sarakah na bangsa manusia gunung dikeruk tangka kai dituaran sagala rupa demi kepentingan beuteungna. Batu ditugaran sirah cai diparenet nu antukna bakal nimukeun bencana. Teu hayang nagara aing timbul bencana gara-gara bangsa manusia. Harimi wayahna lamun teu beunang diusir paehan eta jelema. Logane raya lumunur wiwit layang rana wiwit layang rana. merah ingkang samya kondur saking pangkonan Nalendra. Saking pangkonan Nalendra. Sedanten ulah diapala tamtama siluman silemin. Ulah ulah. Pancen patih negara rat nyaeta Arimbi, Patih Arimbi. Urang nguriling ka belah kidul ulang teangan jelema anu wani-wani asup ka negara Pringgandani. Kumpul kumpul kumpul. Rempug nyuku sauyunan keur ningkatkeun pangwangunan. Keur ningkatkeun pangwangunan. Hei dulur-dulur batur salemur baraya batur sadesa. Ulah ulah. Pamili batur sakompi. Ulah. Kadieu woi. Urang kumpul di dieu euy. Bejana aya hakaneun bangsa manusia leueur. Kadieu euy. Gaduhung teu dicukur heula aing. Mun urang mah cukur heula. Jeung jemet deui. Aing buuk di bleaching kieu ye. Kalah eta. Nya. Lainna naon huisna goblok teh teu bareng bijilna. Palingan di bleaching atuh. Huisna teh di tukang ge wungkul ngajungkluk. Jadi kagok ku aing di bleaching kabeh tapi jadi geunaheun nya nemponanya. Jadi asli Jadi gagah. Jadi ganteng aing heueuh. Aing atuh. Hayu kararumpul Kararumpul. Eta kararumpul. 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 Ye maneh sumuhun nyangakeun sembah pangabaktos Gusti kula. Ditarima ditarima ya pikir saha naon Gusti. Ke lanan lanan lanan. Cik sia teh eta buuk mun disisakeun sakitu. Sumuhun Gusti teh tukang cukurna kurang 5.000. Jadi kieu disesakeun saeutik. Oh teu naon teu naon. Batur ka dieu sae mangga mangga. Ngan rada telat ieu teh Gusti, telatna kunaon? Ban kempes Gusti. Ban naon? Ban motor. Atuh nah ai kempes motor mah kainya. KRB ban. Beban atuh. Deket di hareup tadi hareup. Nya kali ganti eta di dinya. Aya di Cibalado aya RB ban, ganti ban mah kadinya we murah meriah. Berkualitas. Kualitasna alus. Bagus. Kadinya, oh di dinya heueuh. Sae engke mah Gusti heueuh kadinya we. Calukan batur-batur sae mangga mangga. Aya pikir saha naon Gusti kula. Diuk diuk diuk. Mangga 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 meuni sarareuwas Gusti kula. Cik sia teh ngomong teh. Wah. Datos ti ditu na kieu. Cager lain anjir eta irung. Paingan ngomongna cowong da irungna ge goruawah kitu. Irung teh gede-gede teuing liangna sia teh. Heuh. Aing ngobrol deket jeung sia oksigen aing kasedot ku sia. Heuh. Ulah kitu sarua we jeung batur. Liangna gede sote ka jerona mah leutik goblok. Heuh, tapi lain naon pan maneh teh kieu gede teuing. Paduli gede oge da urang masih kene makhluk pangairan. Pangeran. Eta. Urang mah aing hayang nyaho sia lamun ngorong make naon. Da ku curug mah logor. Pasti. Lamun ngorong aing ku singkup. Sakali ngorong teh 4 kilo. Bisi maneh hayang pais korong aya di aing. Rarujit teuing. Rujit anjing. Urang seliwasiatan dina jalan kebenaran. Jaga ka si bapak ngabaktos Gusti muga katampi kaleng kabingahan Gusti ah. Cik sia teh ngomong teh meuni gancang-gancang teuing. Sumuhun supados tereh we ieu mah Gusti supados tereh. Nya. Ai maneh ka mana wae naon? Kakara datang. We, napan abdi pambayuna eta di tukang tempo. Anjing. Wah, kebelaan. Nyokot alas batur. Wah. Pan aing komandan teh. Aing teh senior. Gabina-bina teh ngalakon naon ngalakon naon aing nu teh heula. Wawanianan. Wawanianan sia nyokot sap aing. Gabina-bina teh teu meunang kitu aing teh senior goblok. Mana jadi kalkulator? Hah? Pedah maneh bakal jebak mako baju biru Persib. Eta. Eueuh kerja mah. Eueuh. Hak aing. Nya. Lain hak urang hak urang. Apan urang nu ti heula. Teu bisa daguan aing. Eta salah. Aing teh senior. Dengekeun ai urusan gawe eueuh senior eueuh junior nu penting pangheulana. Eueuh. Eueuh. Teu ngeunah aing. Tak ieu teh diuk teh bagian aing di dieu teh. Eta teh biasa mah. Dipermasalahkeun, Cep. Salah. Di dieu teh diuk teh bagian aing sia mah kudu di ditu belah ditu. Eta biasa mah kitu. Aya pakna-pakna goblok. Tapi bina teuing. Atuh maneh pindah teu teu yang di dieu yang di dieu. Wah. Aling aling aling. Balik. Pindah. Hayang di dieu goblok. Jok urang eta. Ieu teh jok aing. Gabina bina teh aling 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 aling. Eh, sia nya. Leuras eta mah. Baik atuh. Aduh. Banyak ku pada rezeki anjing. Heeh. Leumeut bawa. Sia bae ditu. Atuh maneh ngelehan alim alim Gusti. Margi ieu tos dicap ku abdi mah. Tempat abdi di Cirian. Tos nyaman di dieu teh tos nyaman. Abdi teh teh omongan di dieu teh. Baheulana atuh eta. Pindah jeung si Asep itu. Pindah jeung si Asep siapa itu? Si Asep ngeleleng si ayam. Ih. Aduh. Kesel. Udah kesel saya mah. Bina-bina teuing. Coba eta irung sagede kitu. Jadi menang maring kasar. Kabina-bina teuing teh hayang irung jiga aing kieu leutik irung. Sederhana. Hayang kapuji sama irung gegedean anjing. Milik gedean malah irung. Naon deui di dieu biasana mah lain jelema ieu ye. Alah eta. Biasana. Biasana ge lain jelema ieu nu cicing di dieu teh. Biasana lain ketua teh lain eta. Biasana maneh tukang aing maneh teh patih di teh. Nah jadi maneh astagfirullahaladzim. Iya iya. Beda lalakon anjing. Sia sahana dalang goblok. Sahana dalang setengah tur teuing. Beberewekan gitu. Beberewekan ah abdi mah karena tradisi kukuh pangkeuh. Ah, ah, ah. Komo datang si ieu anjing. Darah tinggi naik deui aing. Beuki ara we. Beuki ara hirup di dunya hirup beuki ara. Kabina-bina teuing beuki ara. Eh. Gini gaya maneh. Ampura uing telatnya ampura. Eueuh nu ngadaguan maneh goblok. Is ban kempes. Heuh nyaho anjing aing mah teu ngadaguan maneh justru datang sia teh aing teh jadi keuheul. Alhamdulillah. Alhamdulillah atuh aing ngantosan abdi mah. Eta udah abdi mah panjamina pikaresepeun. Kumaha sia we anjing amin mudah-mudahan. Sagala rupa oge pan ulan. Aya saya dunungan teh kieu beda. Nyata aing jadi kieu itu dunungan teh jadi kieu. Naon? Oh si muhun. Si eta tadi ulan si aing ngomong anjing. Si eta teh lain dunungan biasana mah. Naonna lain dunungan. Is lain. Ha lain is maneh mah kos lalajo wayang. Dunungan urang teh ulan. Naonna? Oh nu baheula dipecat. Deuk ulanana semua atau ikut korupsi. Heuh keun. Sagala ulan. Heuh kitu naonna? Mohon. Allahu Akbar. Si anjing naon kadenge nanya. Nyerep ieu. Nyerep pajar gitu. Allahu Akbar. Leres. Aduh. Ieu pisan. Batur jempe ogekeun atuh. Alah, dunungan ieu mah resep ieu kana dakwahna alus. Eta pisan. Naon jauh ceurik teh. Abdi masuk sedih ngabahas akhirat teh Gusti ah. Si anjing. Aduh, Gusti nu agung. Ari batur keur dakwah teh jempe anjing. Saha nu ngomong anjing? Kabina-bina teuing sia teh. Salaku warga nagara ulah rek makia-kia. Ala lanyar anjing. Teu warauh deh. Teu wararawuh aing buat salah rombongan ye. Mana salah rombongan beneran? Heeh tah. Jeung aya alah. Coba si ieu irung gede, ieu mata gede. Alah. Tong kitu ka batur teh bro. Kabina-bina teuing. Hei. Si Aji. Aya naon nya teh Gusti Kulan? Diuk diuk diuk. Mangga mangga Kulan. Aya pikerjaon naon? Da diuk diuk. Oh mangga. Ai sia saha anjing? Budak anyar si mah goblok. Alah. Bener-bener teuing cicing. Salah rombongan. Salah rombongan wae eta. Si Oji salah rombongan Oji. Aduh aing jadi karareueung kieu beda rombongan we ieu. Ji salah maneh mah Ji. Heuh. Si Oji. Sakali deui. Nya cek aing oge aing salah rombongan. Salah. Beda dalang sugan. Ieu mah di Cina sih. Makanya aya pampir eta. Hayya. Aduh. Ye saha ana apa? Hayya. Ai mane bangsa naon? Ah. Hayya, saya dari Tiongkok. Oh, Tiongkok. Oh, Tiongkok. Ya, Tiongkok. Saya bangsa Pampi, ha. Oh, Pampi. Eh, bangsa Pampi. Naon? Pampi. Babaturan si David juga. Aib. Oh, pampir. Ah, itu pampir. Pampir. Iya deket. Aya naon? Lamun maneh pampir tuh pangegelkeun itu jelema nu tengah tuh. Ya, pangenyotkeun getihna tuh. Ah, ini orang dari mana, ha? Lu orang rombongan siapa, ha? Lu wani-wani asup kayaknya lemu. Lu makan digegel ku aing jadi darah kula. Aya pampir cemeng. Hah? Ah, bener. Beda. Beda helm kagak. Beda anjing, beda selah aing bingung rumah lah ya. Aduh. Ah. Ah, eta. Aya gigian cep tuh. Nah maneh kitu kuduna maneh sieun ku urang. Nah teh sieun-sieun. Rek sieun kumaha goblok pikaseurieun. Ah. Mana bisa nyanyi teu goblok. Uing arek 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 nyedot daging geti-geti anu seger-seger. Geti saha? Geti si Wajabrik. Ku aing mah jiga. Kaling anjing. Anjir bener ieu salah rombongan aing ieu. Cilaka aing aduh kadeg-deg aing. Hah? Paeh di Paeh nu penting mah digaji. Ah, bae nu penting digaji bae. Biasanya jadi kolap. Aya di mana Pak Haji Warabek?